Bau di bagong teh nyaduk teh. Aduh, teh bek eh. Gara-gara hate teh jadi kieu bagong. Ting gara-gara di banjur soda sugan diinuman soda ku dewek. Ah, teuas ieu teh bagong ngising guruhul kieu ngising teh kunaon nya. Ah, gandeng sujungan oe-oe geus di tukang teh. Suju. Teuas efek hate teh. Bagong kieu kieu teh ngising hate ucing leuweung. Aduh. Ah, bagong bijil euy. Ah, bagong teh da. Ah. Aduh. Cocokna ieu teh tutupna da nu mantap pageuhna mah bagong teh. Bagong teh ku baruleud kieu efekna teh kana ngisingna teh. Bagong awas lamun dokter ngawadul teh. Goblok ketika ripuh kieu ngisingkeunna oge bagong. Ah, lega euy. Bijil-bijil oge kudu obeh heula ieu mah. Ah, bagong luka bagong teh getihan ngising teh ieu mah euy. Aduh. Ah, alhamdulillah euy. Aduh. Kemon Suju ah. Kita berangkat lagi. Udah bijil euy. Aduh, hup. Yah. Ketika ngising teuas dewek Suju gara-gara hate. Aduh. Kegetihan bool dewek. Duh. Aduh, Gusti nu perih ieu teh. Tong diadug-adug teuing Suju. Aduh, bagong nyurungkuy deui ieu hayang hitut. Duh, Suju. Aduh, rada molongpong Suju euy. Aduh, Gusti nu Agung. Alah. Aduh, launan Suju ah, sia masuk tera baleg. Lompatana eh si nabrak tangkal wae sabaraha kali aing. Nabrak tangkal wae teh. Ketika geus luka-luka, aduh. Saha itu Suju euy. Terus di mana jelema teh tuh? Mah kuda dua. Aduh, engkrek dibangun teh, engkrek kuda teh tah. Di mana, Mang? Iya beres nyadap elem, Jang. Angirkeun kana buuk Mang getah mah. Hai Suju ah urang balik. Teu balik ah. Lalaunan Suju. Subrek euy.